Urang ngala cau yuk, Ayo. urang jual. Ka mana ngejual ka mana? Itu Cau nu tangkal saha sia? Tangkal cau Mang Obed tuh urang jual we ka mana engke urang jualan amun menang duitna hasilna euy. Urang meuli takjil jang buka peuting. Gelo anjing sia mah. Piraku ngajual ngajual ieu parenting keur buka ieu mah nih. Duit haram hasil Baik. ngajual. Beda. Da lain loba cuman satangkal cau oge. Hayu we. Urang mah euy sieun ieu euy. Hayu we bae da Mang Obed oge hayu. Yuk. Mana? Eh, Mang Obed, keur naon Obed? Ieu keur nyabutan rumput liar. Rek naon maneh? Mang Obed kadelanya. Naon Obed? Heeh. Ya. Satu lucu nya. Sia mah goblok ah.